Kan jam itu sedaya seperti biasa di channel Ngawawas Gawangku Ngapaswar terus na atas-atas tangkosna ayah challenge ya tantangan perkawis babasan sepuh kampung Akang, ayah istilah pahit daging pahang tulang. Pahit daging pahang tulang lumutkan Akang, naon ya. Ngebahas wartos nu atos-atos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kancami terasadaya. Dulur abah nu jauh di Pilmoron nu anggang di padesaan. Anu dumuk terperangkat di lembur matu Banjar Karang pemidangan. Baris nepangan bab lelep. Bab toam, bab tuangan. Ayeuna mampir di sate Lamping Sari. Cek beja tatangga wartos tinu kantos nyobi ya sate pangraosna. Sugatnya urang cobia. Mangga cobian sate Lamping Sari. Sampurasun. Daramang ibu. Ibu mah meuni nyate wae. Iraha nyatuna. Urang antosan dipesenkeun heula dipalih ditu. Kanca mitra sadaya sapertos biasa di channel Ngawaos, Gawangkong Ngapaswar tos natos atos. Tangtosna aya challenge ya tantangan perkawis babasan sepuh kampung. Akang, aya istilah pahit daging pahang tulang. Pahit daging pahang tulang. Lumutkeun Akang naon eta teh maknana? Pahit daging pahang tulang. Ya, hartina. Hartina. Hartina teh. Hartina teh geber-geber. Geber-geber say. Naon Kang? Hartina. Ari amis daging. Amis daging. Hai splatter. Bumbuan kecap. Kang amis daging teh eta teh disep di alamatkeun ka jalmi nu babarian teu damang. Oh. Epesan. Babari geringan. Ah si eta mah teu amis daging. Tah lamun pait daging pang tulang mah balik kanana. Jadi eta jalma teh betak. Jadi lamun setah hujanan seetik mata rapi lek-lek acan. Oh, sami ku tukang parkir. Iya kitu. Ka itu ka hujanan ge tara anti. Hujan-hujan tah hujanan di balai dagu batu oge ka lompat. Tos kebal, tos kebal. Tah kitu kacang rasa daya luar biasa. Kumar ge nuju ngageber tos kiat haneutna. Tos kiat sengitna. Ayo. Kan sami rasa daya ternyata dengan saukur si sate. Di dia aya si kopi anceng. Aya kopi anceng. Anceng naon itu? Kopi Papandayan, kopi Aceng. Aceng dina harti positif biasana eta teh anak ajengan. Nah ieu teh nu boga anak ajengan, kopi teh anu nepi kumaha urang taros. Mana anu dicalanana? Weh, kopi. Weh. Kopi mana kopi? Ah, mau lewat tukang kopi nak ku kami, jualan kopi. Polwas, hani, wine, jebret, atau napi kopi kok? Wine. Kopi kokoro. Kamana iya, ete? Iya, atuh, ete mah. Sampurasun, ete. Mana tukang kopi teh? Ada tukang karedok. Tukang kopi bersama karedok. Tukang karedok meni monster. Tukang kopi meni gini. Tukang jus. Tukang sate meni. Tukang jus plus tukang sate. Tukang jus meni ngajuru jus. Tukang sate meni jetek. Tak gitu, hei dede, hei orang Sunda mah humorna humor segar. Humorna humor gaul. Jadi kan sama itu saya tong aneh upami aya babasan sepuka pungkur hehe jeung deudeuh hartina hirup matong di bawah berat sabab kalaha beuki berat ringan-ringan we kumargi si tukang kopi acengna teu aya kurang bahas sakedik perkawis kopi. Nah kan sampe terus aja mendingan ya kopi lanang. Kopi lanang. Kopi lanang di antawisna nyaeta salah seus biji kopi pilihan
cek cenah dewae da. Bisi salah arti da lain tukang kopi kami mah. Ieu teh kopi anu ngandung efek kecantanan. Khusus pria dewasa. Upami ieu eta si kopi wine, kopi fermentasi anu rasana teh sapertos aya rasa ceri. Nah, ieu kaluar. Nanti jadi kuatannya abang tukang kopi. Upami natural ieu super pengolahan teh alami lah gitunya. Upami hani, hani teh lamun bahasa hani. Hani madu teuing rasana sangkos madu teuing naon teu apal. Nah, full wash berarti ya memang proses pengolahanana anu full tetanggung. Gini lepat da abah sa tukang kopi ditebak-tebak beda bongana nu bogana eueuh nya. Jeung teuing we ah. Da moal ditahan ieu salah saeutik mah. Nu pasti kopi Garut mah kamaskur. Ka catur kaun-aun kawentar kajana pria. Bisa terpercaya jik tanyakan nepi ka moren na nyebut-nyebut naroskeun kopi Garut pasti lompatna ka mana? Mun teu ka Papandayan ka Kamojang. Mun teu ka Kamojang ka Papandayan. Mun teu ka Papandayan ka Papandayan. Mun teu ka mana ka Papandayan di Papandayan di. Karena deretan Gunung Papandayan MDPL 2900 sekian. Nah, tangtosna ngarupikeun kawasan anu wewengkon anu saya pisan kanggo tumbuh berkembangna kopi. Pecandan teu? Mudah-mudahan kasapi. Kan semitra sadaya, mojang jejaga anu garaga, akang teteh anu sarwe, mah bapa anu ngaloyan ni akeun anu jelema rezeki paranjang yuswa. Waktosna abah neda sate lamping sari. Nah, bili daripada akan semitra sadaya kabita, mendingan cak, orang tua dihanjual siang, orang tua dalam sim, parantinya kau tinggalkan, bebasan Sunda kurang sadaya. Abah amit mundur, amit mungkur, pangampuran nukadada, bila ayah bahasa kirang menah, kirang tata, kirang titik, kirang duduga, priyoga, maklum, jalan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.